Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 55 nya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Khudh bi yadi qala tayyati. Allahumma aftah li wa lakum futuha arifin. Allahumma aftah li wa lakum futuha arifin. Allahumma aftah li wa lakum. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa nafa'ana bi ulumihi fi darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 55. Watuk malu sareng disampurnakeun naon diatu nafsi diat awak-awakan jeung disampurnakeun diat awak-awakan biqatil yadaini dina diat motong dua panangan. Dina diat motong dua panangan. Wari jelaini jeung dina diat motong sampean dua. Jeung dina diat motong sampean dua. Wal anfi sareng diat pangambung. Wal udunaini sareng diat cepil dua. Wal ainaini jeung diat soca dua. Wajupunil arbaati sareng dina diat di wajupunil arbiati jeung dina diat jupun teh etanya nanti bulu soca nya. Langkung heulanya bulu soca teh. Jupun teh bulu soca al-arba. Walisani sareng dina diat lisan. Wasapataini sareng dina diat wasapataini jeung dina diat biwir dua. Wadihabil kalami
jeung dina diat ngaleungitkeun sora. Wadi habil basori jeung diat dina ngaleungitkeun paningali. Wadi habis sam'i jeung diat dina ngaleungitkeun panguping. Wadi habis sami jeung diat dina ngaleungitkeun pangambeu. Wadi habil akli jeung diat dina ngaleungitkeun akal. Wadakari jeung dina diat ngaleungitkeun mamas. Wal unsa yaeni jeung ese dua, siki mamas siki kanyut. Wapil mudihati jeung diat dina natuan anu nembongkeun kana daging. Wasini jeung diat wapil mudihati wasini. Oh, dugi kadinya. Wapil mudihati jeung eta tetep dina diatna melukai anu nembongkeun kana getih, nembongkeun kana daging. Kana daging jadi ngadekna jero gitu. Nusukna jero. Wasini jeung dina diat huntu amana min dan abi kamarane. Dan haji subuh teh. Homsun ari 5 minal ibili tina onta. Wapi kuli udwin jeung eta tetep dina diatna tiap-tiap anggahota jeung eta tetep dina diatna tiap-tiap anggahota la manfaata anu henteu aya manfaat eta maujud fihi dina kulun hukumatun ari hukuman. Wadiatul abdi jeung ari diatna abid eta qimatuhu hargana abid. Wadiatul janini jeung ari diatna janin hanalamnya janin atanapi bayi alhuri anu merdeka eta gurotu abdin eta gurotu abdin hargana abid au amatin atau hargana amat. Wadiatul janini jeung ari diatna
janin eta arokiku wadiatul janini arokiki wadiatul janini rokiki jeung ari diatna janin abid janin anu statusna abid gitu. Janin anu statusna abid eta asru kimati umihi saperpuluh harga indungna janin saperpuluh harga indungna janin. Nah, salajengna neraskeun perkawis diatnya. Tah ayeuna aya anu namina penyampurnaan atau penyempurnaan kanggo diat. Di antarana kanggo diat kusabab ngaruksak awak-awakan atau ngaruksak awak dina sapalihna awak teh panca indra gitu. Panca indra sapertos diat kusabab motongkeun dua panangan kumaha diatna anu hartosna kumaha mayar tetebusna dina ngalaksanakeun jalan milari pikaridona Gusti Allah gitu. Tobat ka Gusti aku ngaluarkeun diat tah kumaha diatna tangke aya dina pasal-pasal dihanapnya lamun teh mah aya jami motongkeun dua panangan tah kumaha hukumna kanggo eta jami anu motongkeun dua panangan kalebetkeun diatna lajeng perkawis diat anu berhubungan sareng motongkeun dua sampean tah kumaha hukumna jeung kumaha diatna ke aya pasalna dihanap. Tuluy diat kusabab ngaruksak pangambung. Diat ngaruksak cepil 2. Diat ngaruksak soca 2. Nah, diat ngaruksak jupunul gitu arbiatu. Nyata bulu soca nya jupun teh. Jupun teh bulu soca. Tadiat dina ngaruksak bulu soca. Tuluy dina diat ngaruksak lisan. Nyata letah dina ngaruksak letah. Tuluy diat kusabab ngaruksak lambei 2. Bibir 2. Tuluy diat jalma anu ngaleungitkeun sora. Jadi teu aya soraan jami teh pego. Tuluy diatna jalma anu ngaleungitkeun paningali. Jadi lolong jelema teh. Ku dilolongan ku eta jelema tah kumaha hukumna jeung kumaha diatna. Tuluy diat dina ngaleungitkeun pangdenge. Jadi torek ke jelema teh. Tuluy diat dina ngaleungitkeun pangambu. Jadi pangambungna teh teu aktif gitu. Tuluy diat dina ngaleungitkeun akal. Jadi gelo we jelema teh. Atanapi naon disebutna teh? Idiot gitu nya.
Tuluy diat dina ngaleungitkeun kontol. Tuluy diat dina ngaleungitkeun ese 2 nyaeta siki mamas, siki kanyut. Nah, take pasalna anu berhubungan sareng hukumna kudu kumaha hukumanana. Tuluy diatna naon wae gitu. Take dihandap bakal diterang. Eta nya. Aduh cenah anu kieu ge meuni aya hukumanana. Meuni aya ketentuanana. Mohon da. Urang teh kagungan Gusti Allah. Inna lillahi. Inna saestuna abdi sadaya eta lillahi milik Gusti Allah. Kalebetkeun anu nararempel dina awak urang. Pandangan, pean, cepil, soca, bulu socana, pangambung, lambai, teras, etan letah. Ieu teh nu Allah kabehanana. Soca jeung ningalina nu Allah tah. Lisan jeung tiasa nyariosna nu Allah tah. Cepil jeung tiasa ngupingna nu Allah. Tah nu Allah sagala rupa ge. Lain nu urang. Kitu meunang ngadamal Allah, lajeng meunang ngagedekeun Allah, meunang ngajamin Allah gitu rezekina teh. Sagalana ge nu Allah. Nu Allah. Kari-kari diruksak ku makhluk ku jelema. Berarti eta jelema nu ngaruksak teh ngaruksak dadamelan Gusti Allah. Berarti kudu tanggung jawab ka Allah anu ngaruksak. Nyata carana ku tobat. Itu tobat ka Gusti Allah mah gampil. Da lautan pangampura. Tapi tobat ka jelema nu hese. Ku sabab teu aya jelema anu ngabogaan lautan pangampura. Jelema mah sempit. Tah ku sabab sempit aya lah hukum. Itu aya hukum kaung ngahukuman jelema anu ngaruksak anggahota. Termasuk aya dendana. Nah, atau cek pikih mah diat. Tah lamun bahasa umum mah denda. Tah dendana teh bervariasi. Tah ditangtukeun ku Gusti lewat Kangjeng Nabi. Kadieuna ka sahabat dugi ka para ulama. Didamelkeun dina kitab, diaji ayeuna ku urang. Sabab kumaha wani ngaruksak dadamelan Gusti Allah. Wa inna ilaihi rajiun. Wa inna jeung saestuna abdi sadaya ilaihi ka Gusti Allah eta rajiuna anu barakal barali kabeh. Teu diruksak oge dina hiji waktu. Dan nu gaduhna teh Allah. Bakal dicanak deui ku Allah. Anu disebut maut. Jadi teu kudu diruksak da kege bakal dimaotan ku Allah. Kari-kari diruksak mangka nu ngaruksak eta kudu tanggung jawab ka Allah, kudu tanggung jawab ka nu diruksakna, kudu tanggung jawab ka kulawarga anu diruksakna. Matak aya hukum. Tuh itu teras aya diat, aya sangsina eta nya. Tah lamun teu aya hukum kieu, teu aya sangsina deui, pasti jalmi teu bakal warantuan. Engkena kana nyawa, kana anggahota badan jelema bakal ngahinakeun. Saeukeun jelema mah mulia. Da kenging Allah sagalana nu Allah. Allah dat anu mulia. Da damelanana ge mere jelema ikut mulia. Kari-kari diruksak. Berarti eta nu ngaruksak teh ngaruksak kana kamuliaan kudu tanggung jawab. Nyata ku karsa dihukum, tah tuluy kudu didenda di diat. Kamu nebus dosa. Nah, teras pangna aya hukum kieu teh ajengan ameh urang teu lepas kendali. Ingat lamun kitu teh urang kudu anu gitu. Tobatna teh berat moal. Tuh. Cacak-cacak aya hukum kieu kitu ku sabab teu arapal da teu ngaji teh nya. Loba nu ngalaksanakeun pelanggaran hukum.
da teu ngararaji teh nya. Cacak nu ngaos oge ari bedah mah nafsu nya. Gitu. Ilmu kasieun eleh ku nafsu. Nya loba nu ngalaksanakeun. Loba nu ngalaksanakeun. Ngan sakedik gitu. Tina sakian nu loba teh nu ngalaksanakeun. Beda jeung nu bodoh. Talamun ieu diperhatoskeun mah nya dianggo diterapkeun. Moal aya nu ngaranna jiger gitu moal. Na berita moal aya nu namina maehan. Nya. Dina berita moal aya nu namina melukai moal. Da sieun atuh ku hukumanana. Sieun atuh ku dendaanana gitu. Tah kitu nya. Tamatak jelema Islam mah damai rahmatan lil alamin teh ngajadikeun kanyaah ka sakabeung pangeusi alam teh nya. Nu kieu oge diurus pelaturanana. Gitu. Ta umat Islam berontak teh kusabab dipancing. Gitu kusabab di mun ayeuna teh mah di embargo, dipersempit. Pada urang Palestina khususna Gaza ku Yahudi jeung Nasrani, Israel jeung Amerika digencet, dipersempitnya berontak, perang gitu. Tungtungna mah perang. Tah maehan Yahudi Nasrani henteu dosa. Henteu dosa urang Gaza maehan Yahudi Nasrani. Kalebetkeun anu ngabantuan urang Gaza teu dosa. Malawur anu mantuan Yahudi Nasrani dosa tamanya. Nah itu nya barudak. Kedah ngawas teh jang. Kedah ngawas teh. Hari terang-terang teuing mah itah kana pelaturan agamanya urang teh sugane terhindar tina migawe pelanggaran gitu. Sugan gitu. Terasa tuh lamun teh melanggar da aya elmuna di urang. Ari anu apal elmuna mah gampil ngalaksanakeun tobatna. Daya elmuna daya contoh anu masantren gitu jang. Bab cai jang wudu jang adus, wuduna adusna. Ilmu salatna dipapatan ku guruna. Gede beres masantren. Ari pek teh mukim di lemburna teh gaul. Kababawa gitu ku jelema bajidor balisan jalma doraka ngiringan doraka gitu tah nya ngiringan doraka cul salat cul puasa nya lamun boga rezeki teu daek zakat sedekah ge henteu gitu mabok misalkan kababawa goreng gitu alakna. Tadina hiji mangsa manehna kengeng pitulung ti Gusti tobat. Tak kusabab baheulana masantren utan. Ilmu wudu, ilmu caina, ilmu adus, ilmu caina, ilmu salat jeung sagarupana teh kitu pahmi. Dan geus di papatan ku guru da ngaji. Tuh, anu boga ilmu mah tobatna teh gampang. Gitu. Jadi itah teu kedah ngawas heula lamun teh deuk wudu naroskeun bab cai jang wudu kumahanya teu tata cara wuduna kumahanya teu bade salat kumahanya salat teh kumaha jampena henteu da apal manehna da baheulana ngaji tuluy lamun teh kaluar mani disebutna teh gaduh hadas junub wajib adus da ngarti manehna mah wah ieu teh kudu adus. Ieu cai anu pake adusna, ieu ilmu adusna. Gampang tobatna teh nu boga ilmu. Coba tah nu teu boga ilmu ngalaksanakeun dosa. Teu apal bab cai, teu apal bab wudu, bab adus, bab salat. Komo naek anu lain-lain mah. Poek we teu apalna naon ngagugulung dosa. Tah keng pitulung Gusti hayang eureun tina ngalakukeun dosa gitu untuk mabok gegelut satuluyna
henteu ninggalkeun salat dikeureuy salat wuduna adusna tapi teu boga ilmuna atuh eudeuh wudu bener kumaha lamun teu gaduh ilmuna caina teu apa cai nu kumaha nu kedah dianggo wudu cai nu kumaha nu kedah dianggo adus salat kumaha nu bener da teu apa teu salat nu baheula lamun teh hayang dikodoan ai teu apa ilmuna mah satria bade kumaha ngodoanana da teu apa ilmuna gitu tuh atuh meureunan ulah we sakalian ulah tobat teu meunang gitu emanya deuk tuluy migawe dina dosa tobat ngan wayahna manehna kudu bari diajar nikreuh ngeureuyeuh ngaos bab wudu we ulah waka kanu tingkat tinggi bab cai bab salat bab adus gitu ulah kana bab tinggi torikoh gitu nya gagayaan ilmu kamaripatan luhur teuing atuh engkena manehna can puguh tobatna can bener tobatna can aya ilmuna kusabab geus ditaekeun kana tingkat tinggi ke babasana bakal luhur engkena lain tobat tungtungna mangahina jelema anu soleh jelema anu teu ngalakukeun dosa seperti manehna bae ka santri ka ajengan lah naon jadi kopeah oge can ari kalakuanna goreng mah sidikeun sia nu kalakuan goreng teh karo oge eudeuh tobat geus kitu patut babasa itu nyana si sorban aya kalakuan goreng mah karek deuk asup kana pantau tobat teh geus ngahina ka jelema anu teu ngalakukeun kalakuan saperti manehna eta teh kusaha dibere ilmu tinggi teuing jadi we luhur hatena ulah nu kitu mah kekayak ke dina bab wudu bab cai bab adus bab caina bab salat pulang anting eta tulis cenah ngaji Quran ulah diurukan luhur kena bakal luhur hatena ngahina weh ka santri ka kiai kanu geus saroleh kitu loba ayeuna nu kitu teh karek ngelawal kana lawang tobat teh nya geus luhur manehna ditato keneh dianting keneh can ge puguh bab wudu bab salat bab caina bab susucian can apa geus babasana luhur wah najan disorban ge cenah teu ngajamin bersih hate urang dianting ditato cenah najan kieu ge berani tobat itu teu pais teu meuleuh nya atuh deuk tobat teh sing bener ulah loba ngomong gitu batur mun geus ti baheula wudu salat teh ieu mah karek oge deuk asup geus loba babau eta teh kaluhuran teuing magahanana nu kitu mah nu hanap we jeung dipesek supaya era kana awak era kana kalakuan aing teh umur sakieu berarti ninggalkeun salatna ge sekian tahun kumaha nobatanana tah dipesekna teh supaya manehna teh leuwih era ku Gusti leuwih sadar diri gitu. Ulah ngajadikeun manehna tinggi hati gitu kajengan kumaha wani babasa gitu gak salah aing geus di jero panto tobat ai sia mah karek deuk ngeloa geus wani kitu babasa tah kade geus musimnya nu kitu teh komo ye dibere bab ieu mah bab kisosnya keur ngalakukeun dosana teh pernah maehan pan eta tanggung jawabna badag ko maehan ngahaja mah pan kudu dikisos deui lamun embung merekesel ka kulawarga nu dipaehan kudu mere hampura ka manehna lamun teh dihampura wayahna kudu diat gedenya nyata masihan naon masihan on 100 30 hikoh 30 jadah 40 anu keur-keureuneuh pan berat teh tah bikeun ka kulawarga nu dipaehan barulah eta tobat tumatak ulah pedegung gede sirah luhur hate karek deuk asup kana pantau tobat geus ngahina ajengan ngahina santri ngahina nu saroleh ngahina anu geus ibadah ti baheula ku babasa kitu
eta teh lamun maehan manehna deuk kumaha obatanana. Itu iwati ngadeuketan nu saroleh supaya hampang tina siksaan engke teh. Eta santri ya dor ieu dihina. Atuh beuki dosa we. Itu musim enak teh. Teuing deuk tobat, teuing deuk nanahaon tujuanana kitu. Kitu nya teh. Tah salajengna wa fi kulli udwin laman fa'ata fihi hukumatun. Tah jeung dina tiap-tiap anggahota walaupun teu aya kamanfaatanana kitu nya. Eta anggahota teh model panangan setruk. Teu bisa digerak-gerakeun. Eta heula kitu atau leuleus. Uplak-aplek daya manfaat. Tapi eta panangan teh diteuk-teuk ku batur. Kitu da aya jelema majeg kitu malak kitu nya minta duit teu dibere ngadek. Pas kana panangan anu setruk teh. Memang teh manfaatna. Tapi anggota badan teh kaeng Gusti Allah. Tah eta anu ngadek teh aya hukumanana. Kitu cacak anggota badan nu teu manfaatna mode setruk gitu. Gitu lamun dikadek mah bayana anu ngadek teh kudu dihukum. Atawa satria boga mamas kitu nya. Mamasna teh teu jalan dioprek oge. Ngapleh we gitu. Dan nempo pamajikanna nyapeot. Nya kulitna oge geus teu puguh mangrupana kitu nya. Geus korodok gitu geus upi kahayangeun gitu. Ningali momokna geus nya bau basreng nya hideung nya aplek-aplekan gitu geus geus upi karesepeun we kitu nya. Keur mah barang pamajikanna geus kitu, ka nu satriana teh geus teu hayangeun kitu dikir kitu. Walaupun peluh teu aya manfaatna. Tuluy we digunting ku pamajikanna teh. Ari kieu mah nyalemet. Nya teu celegeng gunting we. Gitu. Sehingga teu boga mamas satria teh. Pokona di alam dunya teh asa kiamah we asa lain lalaki da teu boga kontol. Tah walaupun mamasna peluh. Tuluy digunting sehingga dempes. Tah walaupun teu manfaatna aya hukumanana. Gitu. Komo deui atuh sakti mah kitu satrianya walaupun leutik siga mesin eta we mesin kaput ngecos gancang gitu. Kucas kecok gitu ngegrecek gitu nya. Komo gitu. Kade tah ulah dipandang pedah teu aya manfaat. Lamun dilukai atawa dibuntungan mangka eta teh kudu aya diatna, kudu aya hukumanana eta. Salajengna pikeun jalmi anu melukai ku cara dipuncit atau ditubles atau dikadek kitu nya. Sehingga katinggal dagingna teh kabeureum teh tah nu luar. Tuluy daging nu di jero jeung urat katingali bararodas. Tulangna ge katempo. Ku dikadek ku jero-jerona pangade. Tah satuluyna ngakat huntu kacara roplok gitu. Tah eta teh aya diatna. Tah naon diatna teh nyata khomsun minal ibili wayahna. Kudu nyedekahkeun onta itu jumlahna 5. Pasikeun tah kanu dikadek teh. Kitu kanu huntuna dilocoteun teh kadenya kade. Ieu min teu ngaji nya terus Qurtubi budak itu kudu arapaleun tah babi mah aya kasieun. Mah teu pepedengkreng budak sakitu biasa sok pepedengkreng. Itu. Kitu eta akhlaknya nomor hiji teh. Nyata mah teu ngalakukeun kieu. Matak aya ieu ge nya katerangan. Kudu mayunkeun akhlak
nya kudu mayunkeun adab atau mayunkeun ilmu. Ta jawabanana anu dipayunkeun teh nyaeta adab. Lamun mayunkeun ilmu mah bakal riweuh. Itu adab heula. Sao adab teh tina sapalina akhlak. Tah, lamun kajaga akhlak moal kieu mawantun. Lamun mayunkeun ilmu kana bakal luhur. Nyata kitu gampang ka jelema teh. Wani itu. Naudzubillah. Lajeng wadiatul abdi qimatuhu. Kanggo diatna abid lamun eta abid teh ngalukai kitu nya atawa maehan anu ngahaja atau teu ngahaja mangka diatna teh sahargaeun eta abid waktu baheula dibeuli. Lamun teh mah aya ayeuna zaman abid itu nya eta dununganna teh meser manehna teh 40 juta. Nya diatna teh 40 juta gitu. Tah kitu nya kanggo abid mah gitu. Wadiatul janini alhuri guratu abdin aw amatin. Tah anapun diatna budak kita anu merdeka nyata guratu abdinnya sahargaeun abid gitu. Lamun teh mah budak ieu mah nu maehanana teh gitu. Wadiatul janinil huri ta guratul abdi aw amatin. Tah lamun teh mah budak anu merdeka maehan abid atau amat. Tah mangka diatna yang eta budak anu maehan abid atau amat teh nyaeta sahargaeun abid atawa amat. Wadiatul janini rokiki asru qimati umihi. Tanapun bila mana ngaluarkeun diat ku sabab maehan budak abid. Ta budak abid teh boga budak. Itu abid teh boga budak dipaehan. Misalkan ku dununganana atau aku budak dununganana anu merdeka gitu. Anu maehanna teh jalma merdeka. Dipaehan tah budak abid teh. Mangka diatna teh asru qimati umihi. 1/10 tina harga indungna eta abid. Lamun teh mah indungna teh waktu dibeulina ku dunungan teh harga misalkan 10 juta. Canake 1/10 tina 10 juta berarti sabaraha tah? 1/10 tina 10 juta teh sabaraha? 1/10 misalkan tina indungna eta budak teh nyata amat. Waktu dibeulina teh 10 juta. Nah, tuluy eta amat teh boga salaki abid. Tuluy boga budak. Nya janin disebutna teh ceuk kitu. Eta budak teh dipaehan ku dununganana bari merdeka atau ku budak dununganana anu merdeka. Kitu atau ku batur misalkan nya. Tah mangka diatna teh 1/10 tina harga indungna. Jadi lamun indungna baheula dibeuli 10 juta, mangka diatna teh 1/10 tina 10 juta berarti sabaraha? Lamun 1/10 mah cik hitung utad 1/10 tina 10 juta sabaraha? 1/10 tina 10 juta nya 100 juta. Pada 1/10 tina 10 juta. Sabaraha? 1/10 tina 10 juta teh juta. 1 juta. Berapa 1 juta? 1 juta tah kitu. Diatna teh nya. Nah, cenah muni enteng. Maehan anak abid mah termasuk abid yang amatna. Pan eta mah teu acan mulia sampurna gitu. Kusabab masih kene statusna jelema beulian. Abid jeung amat gitu.
anu sampurna mah nyata nu geus merdeka. Mata Kangjeng Nabi ku Allah diutus sebagai nabi jeung rasul teu menghilangkan di alam dunia nu ngaranna abid jeung amat supaya jalmi teh sadayana jadi sempurna. Kadituna supaya mulia. Zaman baheula mah perabidan peramatan teh aya. Jadi jelema teh teu mulia jeung teu sempurna da statusna abid amat. Taku Kangjeng Nabi dihilangkan perbudakan di alam dunia teh. Lajeng ku sahabat ditaayakeun, ku tabiin ku tabiin sami gitu dibasmi jadi teu araraya. Tah jadi we sampurna. Jadi we mulia gitu jamu. Matak teu cinta kumaha ka Kangjeng Nabi teh nya. Matak teu mahabbah kumaha ka Kangjeng Nabi teh. Kalebetkeun ka kulawargina Kangjeng Nabi. Nya ka keturunanna Kangjeng Nabi da. Nyaan rahmatan lil alamin teh nyaah ka sakabeh pangeus alam abdi dipikanya amat dipikanya supaya mulia hirupna diperdekakeun. Jadi we mulia gitu. Kusaha atos merdeka teh. Tuh, mata Islam barudak. Anu ngaorangkeun orang teh nya ngamulyakeun anu mulia teh Islam. Nya Islam mata agama Islam mah agama anu ku Gusti teh dicantumkeun khusus dina Quran. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama mungguh Allah tiada lain dan tiada bukan hanyalah agama Islam. Yang lain mah bukan agama dari Allah. Eta mah ciptaan jelema. Sok we ena mah telusuri. Agama nu lain-lain. Eta mah kenging ciptaan jelema. Benten jeung Islam. Islam mah di zaman Nabi Adam di sorga geus Islam. Lungsur ka alam dunya Islam. Pematakeun Ka'bah anu asalna ku malaikat banyak dibangunna teh dina kitab naon satria. Nya kacana ku angin topan bangunanana tapi kebekanana aya. Satos lungsur Nabi Adam ka alam dunya pan diparentahkeun supados ngabangun Ka'bah Nabi Adam. Dibangun. Tuh eta teh ciri Islam sabab Ka'bah teh lambang anu ibadah haji. Islam teras Islam. Ngan disampurnakeun Islamna ku Kangjeng Nabi. Teu pati-pati kami diutus kecuali kanggo nyampunakeun nyata akhlak gitu. Nyata agama nu maksudna mah. Agama Islam. Terkecuali kanggo nyampunakeun agama Islam. Tah, nyata Islam nu cana ku Nabi Adam, Nabi Sis, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Lut, Nabi Harun, Nabi Zakaria, Nabi Musa jeung saterasna. Abah ge Islam. Nah, Nabi Isa Islam sadayana. Tadi disampunakeun ku Kangjeng Nabi. Itu disampunakeun, ditartibkeun sagala rupa. Dirasionalkeun gitu. Islam mah agama anu pangkahartina sagala rupana. Nya matak seueur jelema-jelema di luar Islam kusabab manehna teh mendalami Islam manehna aya pitulung Gusti lebet kana agama Islam da kaarti atuh Islam. Kaarti Islam. Kaarti. Itunya. Paslun waidak gitu. Waidak turina bidak wadami lawasun. Wallahu a'lam.